anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan watatang nya teh karaos ya. Teh karaos ya para mitra ayeuna nincak bagian ka-14. Dugika nalika si jendil harita teh para wargi si jendil teh menta bongbolongan ka inon cenah terutami menta ieu palakiah cenah lah menta palakiahna sangkan sawahna teu kasarangku beurit kitu nya bangga urang teraskeun hanca dongengna mugi dongeng tiasa nyugemakeun harita inon teu buru-buru mere jawaban malah manehna ge melenguk duka keur mikir duka ngarasa bingung dipuntangan tulung ku si jendil. Gerendeng akhirna inon ngagerendeng jeroe dadana. Dipikir-pikir kadinya nama. Karunya ku si jendil. Usaha henteu makaya teu kajadian wae. Dan nya karasa ku diri aing basa baheula oge kitu. Sore rahuh, isuk rahuh. Pakasaban teu boga samalah nepi ka kiwari aing ge can boga pakasaban anu matuh kur ngurus pakaya. Komo aing mah ti heula samemeh mimi bapa si Tarsih pae. Kungsi rek pepegatan hadena we teu tulus pepegatan sabab aing kaburu katulungan ku Nyi Mimi. Nya alhamdulillah ku waktu ayeuna mah aing teu ripu-ripu teuing. Ngan cita-cita mah aya keneh hayang katambah deui pakaya. Sajabati kitu hayang omean imah kilang bara diganti kawas batur jadi gedong. Atuh wawag-wawag imah duduk janela. Tadi aing geus ngumahakeun jalan-jalan ka Nyi Mimi sangkan aing bisa laksana cita-cita. Ngan ceuk manehna aing kudu jarah heula cenah ka Tatar Gunung Gede. Dirinya hiji pajaratan handapeun tangka caringin jeung aya guha dina tapi lawangna katutupan ku batu gede cenah mah. Ari aing init sorangan ka Gunung Gede teh ludeung deui sok sieun aya bancang pakewuh di perjalanan. Babakuna mah sieun dipegat rampong. Ari teu diturut kumaha pamandangan ti Nyi Mimi. Meureun sakieu keneh we hirup aing teh ukur cukup dahar wungkul. Nah mending jeung si jendil wae kitu sugan manehna daekeun. Maneta kumaha lamun sug manehna teu daekeun atawa dina daekeun ge heug lahir bibir cacarita ka batur. Mangka Nyi Mimi sakitu omat-omatanana ulah nyahoeun batur. Lah keun wae ku aing rek ditalekeun lalah si jendilna. Sugan jeung sugan manehna milu jarah. Komo kitu bieu manehna satengah ceurik-ceurik minta tulung ka aing sangkan pakayana bisa mulus. Kitu gerentes hate inon ret ka si jendil katingali masih keneh melenguk bangun bingung. Atuh euy jendil inon kakara nyari ih itamnya aku mah akang weh piraku akang tekarunya kakuring sekikir susah nate cena eta aya obat paragi ngebasmi beurit lamun palakiah teh mah kudu kumahat kudu disaratan nu dimaksud teh kudu diduitan insyaallah kuring ge aya geus kitu mah diparengkeun meunang milik mah burung diduitan kukuring asal sakira-kira kaduga kadada kaduga kukuring gitu tema si jendia ayeuna mah kieu weh dealnya euy. Hade dewek nulungan ka ilaing ngan dewek rek tumanya heula ka ilaing. Lamun bener-bener ilaing hayang ditulungan ku dewek kalawan pakaya hayang mulus. Dewek ge lamun nurutkeun kanyataan mah acan mulus euy 100% teh acan. Can mulus 100% sok rajin kaganggu keneh ku hama.
nanti samodaya nu ka tukang-tukang baheula mah beak ayeuna mah paling sisina wungkul. Ayeuna lamun si lain rek dibawanya baku dewek kira-kira rek bilu atau moal. Kahiji eta adanya. Kaduana naha kira-kira si lain moal cacaritakeun sajen? Cek inon narekeula ka si jendil. Ah eta maksud Kang Inon rek dibawa ka mana kuring atuh? Si jendil malik tumanya bari neuteu. Nyaeta dewek teh aya nu mere pituduhna eunilnya. Anu dicaritakeun wae ti sahasana mah. Cek manehna lamun dewek hayang pinangi jeung kasinugrahan rumah tangga anu hartina teu sampore tina urusan kapentingan kudu jarah nya teh ka gunung gede tah kudasar aya pituduh kitu dewek timul aya pikiran rek jarah sabab nyaritnya kitu ka aya dewek kieu keneh bae mangkaning dewek mah boga budak satilu-tilu nu lalaki duanana can dibersihan mana teu usaha geus aya tauna dipikir dibulak-balik dibeueung diutahkeun ku dewek beurang peuting akhirna mah timbul dewek ngarasa dosa kana jadi anak lamun segaya dewek kieu keneh sedek budak beuki ka dieu beuki gede beuki loba kaperluanana atuh kilanga baraka ayan dewek ngaleuwihan ti batur atuh sarua-sarua jeung batur ulah samodel ayeuna wae rajeun bisa barang dahar kudu nungguan heula hasil pakaya eta kumaha pikiran ilaing aya niat rek milu jarah jeung dewek ka gunung gede. Lamun arek yu isukan jeung dewek urang arinit. Perkara syarat-syaratna kitukeun bae ku dewek we, tapi kitu ge lamun arek. Ari moal mah teu naon rek dewek sorangan init ka ditu. Cek inon nanya kana pamadegan si jendil. Iye ari keur kuringna saruatona we tukang. Lamunnya mah Kang Inon rek jarah. Memang nya kuring ti bareto teh aya pikiran hayang neangan tarekah pikeun kahirupan teh lah. Ya kumaha we carana mah nu penting aya menyatna kitu. Hanya kitu da kuring mah ukur rek milu na wungku we da keur syarat-syarat mah teu boga kuring mah emah si jendil ujug-ujug ge daek we rek dibawa jarah ku Inon keun bae cek dewek ge perkara syaratna mah tong jadi pikiran ngan dewek mah peupeu jeuh ka ilaing omat 1000 kali omat ulah rek cacarita ka nu sejen cek paribasana inung suku ge ulah nyahun sabab nu mere pituduh ka dewek kitu teh teu meunang loba carita ka nu sejen ngan dewek mah ngajak sotenan ka ilaing karunya we atuh. Udah kok tukang kuring dek lewer biwir lah. Eta iraha initna kang? Oh isukan nganti dia ikut isukan nih ngarah teu panas teuing di jalan. Sabab ti dia ke gunung gede teh panjauh lain lalakon enteng-enteng. Lain pegawean memeh sasarap cenah cokolot teh mah. Enong ditu na kang? Nya kana pasti enong teuing sapeuting teuing dua peuting. Kumaha ceuk engkewe di mana aya lila ilham? Ngan ke di mana urang geus terapi ka ditu? Nya kalawan geus aya di tempat pangjarahan. Dina batin kudu nyarita kieu. Nyarita kumaha kan? Ulah tari-tari teuing bisi kadengean ku cenah. Pikeun sini ka. Inon ngahuit sad si jendil harita teh ngisep. Ngadeukeutan Inon harita Inon ngaharewos. Tak ge di mana urang aya di tempat pangjarahan. Kudu nyarita dina batin Eyang. Si mabdi di deuheus maksud hoyong ditikahkeun ka Eyang. Ditikahkeun ku Eyang kitu maksud teh lain ka Eyang. Kitu dina harewasna Inon. Oh, Kang Inon? Deringan teh minta dikawinkeun? Si jendil semu kaget nyarita mah teu tari. Oh, kitu. Sanajan dewek teh pasti kana kitu. Tong geuning kawinkeunnya ka saha tu ka emah di ditu, Kang? Si jendil talete bari neuteup kana beungeut Inon. Oh, dikawinkeun sote kana urusan kadunyaan lain ka awewe, aing maneh. Kadunya. Aduh, panjenengan uing mah dikawinkeun ka awewe atuh. Kadang kuringnya teker boga atau boga keripak aduh lamun kudu boga pijodohan deh mah aduh hari kitu mah wah pasti isu kuring kadi tuah kadi yuk bareng yang akan kanya kadi nyamper deweknya ngan bisi dulur-dulur maneh atawa inung maneh nanya kentong disebut ngerek jarah pejakin weh rek nyar pagawean gitu jeng dewek gitu nyanya yang kalah juga tuh kuring rek balik gila kang kanin can boga jukut yuk kuring teh eta dong mal sok babere lean wae ayo cana jukut teh jung atungan omat ulah barang teh nyanyanya nyanya kalah. Emang si jendil jerut turun tului ngaleos balik kitu deui Inon kajero bari nutupkeun pan. Nyaan para wargi sadaya bedasna perbawahan awa nafsu isu keneh Inon jeung si jendil geus arinit harita mawa bunta pakaian dah mawa bekal dahareun jeung sarung nu dadaku namah kanu jadi pamajikan majarkeun rek nyiar pakasaban ka kota sok padahal rek ngadonjara tajalian hayang cukup ku perkara dunya. Atukeur pamajikan Inon mah jeung indungna percaya we kan jadi salaki nyaritakeun rek nyar pakasaban samalah padang ngadoakeun sagala
Teka catur ke di jalana Inon jeung si Jendil geus rek tepi ka Gunung Gede. Samalah harita keur nerekana ieu we nanya. Nyorang tanyakana anu man beges ngaresang. Samalah si Jendil kuat hak-hak kana pasna menihakkeun. Kesa ngaloprot masihan sakujur awak datang kanu datar regeur ngadon reureuh hanapeun tangkal kai. Mayanya nyorang tanyakan teh, cek Inon bari nyusutan kesang dina beungeut na ku anu keuleutik. Wah, lain lumayan deh kang, tu urek kuring yang meni asal eklok ya. Dalam untah yang hidup senang malah. Balik deh kuring manyaan, sugan deh lain kia jalan ha. Wajah nawe segarupa ge, lamun hayang mangika senangan deh kudu ngalaman ripu heula. Kapan tadi ge setiap perjuangan kudu aya pengorbanan. Tak urangnya nyakitu. Kan urang mah korban ulah, korbannya capek. Rek dah rilani ya, atau angkewai di situ. Jauh kene mah, kudu dicuju kang kira-kira na. Namun sakia-kira jauh kene mah tuh sok ada heula mah tanaga. Tapi lamun geus deukeut mah engkewe kajeun ka di ditu. Hayu perkara jauh kene atau geus deukeut mah teuing da dewek can pernah ka ditu atuh. Temal Inon memang nya manehna ge can nyaheunah jauh kene atawa geus deukeut ka tempat pangjarahan. Yeuh atuh urang reuh deui sugana geus deukeut. Kajeun ka di ditu dahar ge mah rengse. Nya mah rine maksud teh. Oh yeuh atuh. Temal Inon. Delila rereuhna tuluy ngereuyeuh deui nyorang tanyakan. Sanggeus tepi ka hiji tempat si Jendil ngareret ka lebak. Katingali kota kota Garut jeung situ Bagendit para wargi sadaya. Oh, di daerah Garut ngiteu nya deuh. Ka urang Garut mah da ramang sadayana mah nganyangakeun ye. Carios daerah Garut jadi Gunung Gede deuh. Aya pangjarahan kitu di dinya emang jare ka dinya ye. Aduh. Eh, naon cenah jarah-jarah sagala cenah Mang Jaya? Mohon lah. Teu kadah ayeuna mah. Jadi pangjarahan waktu para mitra sadaya tekedah. Nah, anu peryogi mah para wargi sadaya urang mah ngidama pada malam pada malam kahadean gitu teh. Atuh cenah pada malam anu aya dihareupeun anu sagigireun urang memang seueur keneh para wargi sadaya. Aisu ajarah memang aya saena terutama jarah ka makam-makam karuhun gitu. Maksud jarang tujuan teh sanes urang ngaduakeun ka para karuhun urang mugi ditampi iman Islamna. Dihapunten segala dosa perdosaanana kalayan para wargi sadaya dilegakeun di alam kuburna diceangkeun di alam kuburna cenah oge kenging tempat anu mulia mun Allah kitu para wargi sadaya maksad sareng tujuan urang sumping ka kuburan para karuhun teh nya kitu urang manyatkeun doa ka nu maha kawasa sanes tujuanana urang menta-menta ka makam karuhun sangkan hayang beunghar model Inon jeung si Jendil sanes kadinya tujuanana para wargi upami urang jarah urang mah jarah teteh sanes nya eta ngaduakeun kana parantos pupus sangkan hartosna mah ditampi iman Islamna dihapunten segala dosa perdosaanana bari urang tetep boga kayakinan hiji waktu urangnya bari semulang deui ka asal inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu para wargi mangga urang teraskeun. Harita para wargi sadaya. Atau mana kota Garutnya tadi teh nya? Ke mana itu? Dugi ka kota Garut mangga aduh. Para wargi kaum dangu. Harita si Jendil turu nyarita. Tuluy itu Kang kota Garut. Katingali ti dieu meuni marak pak itu. Eta situ Bagendit Kang meuni mayak pak. Uluh. Nahan luhur tempat nu disorang kurang teh Kang. Ngali kang galbak mun di rumah kawin kitu. Aduh. Mun ti kosewa jeung wah geus moal hanteu rejet bae euy ningkana batu Kang. Cek si Jendil alewo harita teh bari tutunjuk. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso. Thank you.
kaum dang. Sakumaha nu kauningnya harita si jendil alewoh bari tutunya. Duh, nyawe muni atrak itu kota Garut geuy geuningnya. Ih, Kang Inon. Mun itu mah ieu pajaratan teh tuh. Katinggal itu si Gaen tangka caringin areuyan tuh. Si jendil nu nyuk kabeulah kaler. Suganil. Ya urang reuyeuh deui suganinya dirinya. Cek Inon arinit ngajug-jug kana palebah tangka caringin. Sanggeus tepi breh dirinya hiji kuburan sisina dikuriling ku batu handapeun tangka caringin anu areuyan. Ngagalang sarkana taneuh. Sakurilingna pinuku rupa-rupa tatangkalan kaing tangkal kiara, tangkal caringin, tangkal paku jeung sabangsana. Ditelak-telak mah teu beda ti leuweung geledegan. Monyet ting guntayang ting arajleng bari disada ting cerewet. Samalah inung ngarenyohan sagala kasih jendil dume harita si jendil tatanggahan. Bari sieun dirontok ku monyet. Gero Inon ngageroana si jendil anu keur tatanggahan ngawaskeun monyet. Iya, itu meureuntu euy pajaratan karamat diri teh. Anambut tangka caringin. Mana Kang? Si jendil nyamper ke. Itu tuh piraku teka tinggali kumana itu. Tuh dikuriling ku batu si sina hanapan. Si tuh. Ya batu dikuriling ku batu si sina tuh. Eta tah hanapun tangka caringin nu areuyan geuning ta. Mana nya? Ih ari mana? Ih tinggal itu tuh. Tuh curug tewek tuturkeun tuh. Eta. Dekina ka ditu Kang? Si jendil kakara awaseun. Engkewe tong ka ayeuna kapan ka karajo ayeuna mah urang reureuhheula euy bari urang dahar lapar. Tema Inon gek daryuk dina lukut. Harita Inon jeung si jendil arudud meni geus meus-meus di seuneungan deui sabab bakona palepes kawantu hawa pagunungan tiis. Sajroning keureureuh teh si jendil mah gawena tatanggahan wae sieun dirontok ku monyet. Mangkaning monyet nu sakitu lobana jama galede. Sora manuk disada meni teu puguh dengekeunana manuk bincarung jeung ka kerak. Yang kerak kabutan para mitra teh aya manuk kerak, aya kerak mah anu ieu dina ngaliwat. Aduh. Aya mut kana kerak teh aduh nu ngaliwat we para wargi sadaya. Sugan mah eta liwat ampun Gusti. Aduh. Ieu mah para wargi eutes nante ka bagian kerakna pangbungah-bungahna Mang Jaya terus terang. Temawi para mitra ibu-ibu bade ngerak sing emut ka Mang Jaya. Bade ngerak, bade ngaliwat. Kerakna kana bagian Mang Jaya teh naon lah kerakna mah. Sareng eta anu rada hipun. Kerakna jeung nu hipunna ieu atuh yang kabeh sudah teu puguh teh eta mah. Gemuan nu kitu baseupna para. Si ibu ampun ieu mah. Mae urang teraskeun deui para wargi sadaya. Amun si ibu wae cenah kasih bade si bapa mah teu ngaliwat tara si bapa mah. Si bapa bagian tuangna nu wae pesan ka si ibu nu sok ngadamel liwat kitu para mitra kerakna kade. Ulah hilap keur bagian Mang Jaya kitu naon. Sareng nu hipunna kitu. Iye kerak mah teas. Mangga urang teraskeun deui para wargi sadaya, jadi dongeng nyangkolong kana waktos lah. Nya urang teh ulah daria teuing atuh kana dongeng teh. Atuh mengko-mengko sakedik nyimpang-nyimpang heula ka warung mah kitu, mangga urang teraskeun. Ieu dongeng judulna nyaeta Beurit Bodas karangan Uwa Tatang dina bagian ka-14. Bagian ka-14 mangga para wargi sadaya. Harita para wargi sadaya mana duge mohon. Manuk disarada teu puguh dengekeunana, manuk bincarung jeung kerak patemalan, manuk tikukure jeung titiran tinggeleber dina dahan kiara. Kang, lapar kuring lah beuteung kekerbekan Kang. Sok da nya Kang lapar. Sok arinya keluarkeun timbal teh euy. Temal Inon harita si jendil ngaluarkeun timbal segede bitis tuluy dibuka. Kalawan teu lilabrak dahar meni bangun paronyo naker kawan tu capek tas nanya. Aduh, iya wae. Geus kacipta we para wargi dahar timbal terus capek. Sugan mah eureuleu tirap alhamdulillahirabbil alamin. Syukuran para mitra tirap jeung para wargi sadaya. Atuh bakatku nikmat barang dahar. Kanikmatan nu dibikeun ku urang ka Allah Subhanahu wa taala ka urang para mitra sadaya. Model kanikmatan model kitu. Tapi umumi ku urang dibandingkeun jeung harta banda nu aya masih keneh nikmat dahar harita. Kitu nu mawi ge para wargi sadaya. Janten ukuran kanikmatan mah tiap jalmi dibere kanikmatan teh masing-masing kitu. Benten-benten kanikmatan Mang Jaya kumaha, kanikmatan para wargi kumaha benten-benten. Mang Jaya mah geus nikmat dahar make ieu lauk asin oge cenah jeung ieu. Asama yang penting mah eta aya lalap cenah kitu. Tos nikmat para wargi sadaya tos kitu. Omo keur capek mah. Aya mah deui Inon jeung jendil beda deui para mitra kanikmatanana cukup cenah ieu. Nah, si eta sangu timbal bari capek tos mangkaning sangu timbal tiis dibanding mun
ku urang digamarkeun mun urang didahar di imah kitu nya. Jaba samutimeltiis jaba dah nu secamewek tapi nikmatna luar biasa. Janten kanikmatan mah para mitra sadaya nu dilungsurkeun ka urang ku Allah Subhanahu wa taala teh tergantung kari kumaha urang narimana. Kite. Kitu nu mawi para wargi sadaya. Pamiku urang eta kanikmatan ditampi alhamdulillah nuhun Gusti. Ih, beuleuwih karasa napikeun urang. Leuwih bakal leuwih karasa nikmat napikeun urang. Mulai ieu mah der dibere daharan tagepukkeun maneh. Tah disadiakeun da pokona maneh mah ieu kabagian. Poe ieu bisa dahar jeung gepuk tapi deuh teu ngeunahi gepuk. Lain syukuran kitu para wargi sadaya dibere kanikmatan dahar jeung gepuk. Kalah majarkeun cenah dekepuk teu ngeunah cenah kitu. Moal aya kanikmatan jalmi kitu mah para wargi sadaya. Rek timanan imat nyebutkeun ngeunah ge henteu. Rek kumaha imat. Tapi cek paribasana jeung nyetrok cengek dicocolkeun kana uyah. Ih, sugan mah. Heurab alhamdulillah nuhun Gusti. Duh, eta kanikmatanana moal bisa dibandingkeun jeung harta banda nu aya di urang. Kitu di antawisna para mitra bahan nyepanen. Mawi urang salamina kedah syukuran. Mangga urang teraskeun. Para wargi kaum dangu, bekilila karasa hawa di eta tempat. Asa beki tiris da puguh nyedak kaburit ongkohan. Numuali lede ngagayuh, kawanci maghrib anu moa henteu lamun seug ti peuting camadem. Cacakan beurang keneh ge geus maghrib kawantu hieum ku tatangkalan. Apunten. Beurang keneh oge siga geus maghrib kawantu hieum ku tatangkalan. Apunten. Apunten lepat para mitra. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso. Rengse dahar kalawan runtahna dipiceun kana sisi balumbang. Inon jeung si Renjul geus mimiti nyampeurkeun ka hiji pajaratan, pok inokeun uluk salam heula. Sampurasun Eyang, hapunten nu kasuhun. Poh bilih kaluluhuran ka giridig ku Seuweu Putu mugi agung paralun. Maksad ka dieu sanes bade dilampah awon mun Seuweu Putu sejajarah ka Eyang, kitu caritaan Inon. Gek tiuk ngareneng jeung si Jendil dua nana sarila bari nying hareupan pajaratan. Si Jendil palebah tunyangeunana Inon palebah siraheunana. Geus kitu mah jeup saurang eueuh nu ngaromong. Inon meni melewung gadona anteh. Antel kana dada atuh si Jendil gawe nararat reret ka sisi kagigir siga aya nu direretan.
sakapeung boga rasa rayi-rayan keung ningali patempatan nu sakitu geuman jaba barala. Dipake sieun ku si Jenil lintang ti orae jeung singsiri dan samodel kalajengking atawa babakau. Keur kitu keresek cenah kadenge ku si Jenil gigireunana aya sorang ngeresek. Uguh meni ngarempot gancang direret ka gigir. Dimuruna mah kana orae atawa kana bangsa singsiri dan. Ari direret horeng cakung harita teh. Cakung baramita. Gerentas si Jenil ngagerendeng jeroin dadana. Duh, nyusia meninggal riwas naker, hampir aing ngejat kadinya nikah si acungan. Itu nabari ngagerentas hati si Jenil. Tapi harita, si cakung tedek nyingka. Malah si ganu mencerong kana benget si Jenil. Kitu deh ku si Jenil kalah dipencerong. Bekilila katingali ku si Jenil cakung teh asa beki ngegedean segede pun. Lila-lila segede tolomong mata gular-gilar terus sungut na calawak gede. Sok sanajan harita can poek oge keur si Jenil mages teu puguh rarasaan. Ningali cakung jadi ngagedean, sed si Jenil diukna isen-isedan. Ngadeukeutan Inon tuluy ngareret bari noelan kana tetepokan Inon nu keur tunggu. "Naon, Jenil?" tanya Inon ngan teu pati tari. "Eta Kang, gigireun kuring." Tema si Jenil ngan eta-etaan bari tutunjuk ka gigir. Inon ngareret palebah nu ditunjuk ku si Jenil katingali ku Inon mah eueuh naon-naon. Memangnya harita cakung mah anu ngagedean teh ngiles nu aya lintang ti batu segede peureuh. Aya Kang? Ceuk si Jenil bari ngabalieur. Aya naon ari mani Jenil? Eueuh naon mani maribut wae. Piraku atuh. Kang sakitu ngajentulna teh katingali. Si Jenil teu percayaeun disebut eueuh naon-naon. Oh, mau ningali kadinya atuk si laing, cek Inon. Atuh si Jenil ngareret laun. Harita teh para mitra, si Janu asa-asa hatena kaget nulain heureuyan. Nu tadi-tadi ningali cakung segede tolomong aina eueuh. Nu aya teh batu segede peureuh. Kemananya? Naon kamana teh? Eta Kang, bieu kukuring kat. Ningali cakung segede indung suku, beki lila beki gede, segede tolomong. Bianya jadi eueuh. Si Jenil bener-bener ngarasa heran. Si lain masuk rupa-rupa tehanya. Tinggal dia nih meren puku-puku batu katingal iku si lain ciga cakung. Tuh wening batu ngejentuh segede perup ta palabadinya biaya na teta. Ini palabadinya pisah naik batu tapi ayin mah. Wah batu kaya wah naon-naon Kang. Si Jendia galecok. Udah bagus-bagus lah gara nying harupa dikali tuh. Sekedeng degi siya maghrib gara. Ayin dalakun eta iya Kang ayin ah. Eta mangke dimana gesa ayin nanya kakara kedalakun ku ilain. Tepoh deui cilin cacarita anu kamariku dewek dicaritakeun. Teu Kang. Cing pok caritakeun deui. Ulah nyebut geus sabar hayang dina waktuna salah ngucapkeun. Cilin, eyang abdi kawin ka Nyi Juna, kawinkeun kitu. Cik si Jenil atuh Inon. Alita sering ngagigik. Har kunaon? Naon teh maneh ngomong kitu? Akang mah make jeung nanya sagala ka uing atuh. Pancuk Akang kudu kitu nu dikedahkeun ku kuring teh. Pokna bari neuteup ka Inon nu keur seuri. Aye ku beulat si laing mah kabina-bina euy. Aya bener teh kabina-bina si laing mah Jenil. Lain abdi kawinkeun ka Nyi Juna lain. Geus kudu kumaha tuh? Yeuh nengkeun ye sing tengat atuh yeuh Eyang. Mugi abdi nyuhunkeun ditikahkeun kana jalan kadunyaan kitu. Tak kitu lain kudu kawin ka Nyi Juna, apal teu? Eyang mugi abdi nyuhunkeun ditikakeun kana jalan kadunyaan. Tah, geuning geus apal ayeuna mah. Geus jempe tonggal lideur. Silana sih bener euy. Teungeun duanana tumpangkeun kana lahunan. Sirah da tungkul atuh. Inon mah patahan kumaha tata carana. Diuk di dinya para wargi sadaya. Atuh si Jenil nurutan sakumaha caritaan Inon. Lantaran manehna ge rada sieun lamun teu nurutan Inon. Inon memang geus sapanteng hatena. Pikeun manehanana di dinya teh menta tulung ka Eyang nu aya di dinya sangkan tujuanana hasil nyata hayang beunghar tea hayang boga raja kaya nu bro di juru bro di panto ngalaya di tengah aji ngaso heula ngaso heula ngaso. Thank you.
Nyahuan sabudirna tempat geus camedeb ka teureuy ku mangsana peuting. Sorasa satoan geus mimiti disarada komo kitu di leuweung. Rupa-rupa sora nu matak ngadatangkeun pikakeueung. Sora lonok tingkeuleung sora bangkong korodok patemalan jeung pada baturna. Harita sirah Inon jeung sirah si Jendil dibakutet ku Anuk malah Inon make kupluk sagala. Buni para mitra kaceuli-ceulina sabab teu kuat ku tiris asa tembus kana tulang tongong. Sokomo lamunya deka subuh nakeun moa teu asa diantelan ku es. Duka jam sabaraha harita da pugusa urang eueuh nu marake erloji. Sora sasatoan asa beuki rame samalah ku ayeuna make jeung kadenge sora manuk loklok. Manuk sirit uncuing disada dina siraheun si Jendia dina dahan caringi. Waktu si Jendia jeung Inon keur meneko bari nyinghareupan pajaratan, ujug-ujug geblig cenah atra pisan. Sora nu ngageblig ngandu kapalabah mana? Jeung teu kadeuleu ngupetkeun curuk-curuk acan. Reket. Reket. Sada sora pantong ngareket horeng batu gede nu nutupan lawang guha muka kumane. Tapi saurang ge teu wani nempo jongjona tarungkul. Sedang si Jendil sajeroning keur meneko teh biritna kokoprokan. Ngadenge sora nu ngageblig jeung sora anu ngapantong ngareket. Puringkak-puringkak bulu punuk si Jendil geus mimiti pupuringkakan. Keur kitu salangsang ku si Jendil kaambe. Bau menyan meni angin-anginan datang ka hareupeun manehanna. Salangsang kaambe harita teh para mitra. Bau kembang anu seungit meni meleber. Saeutik-saeutik sirah si Jendil cengkat, maksud hayang ningali ka hareup. Sabab datangna bau menyan teh hareupeunana. Ana breh teh para wargi sadaya, si Jendil ngalenyap hate ratug tutunggulan, asa teu puguh rarasaan sabab hareupeun aya beurit bodas sagede domba. Matana gede kumisna paranyang kuku tebeda ti kuku macan. Hatena mah hayang ngadeukeutan ka Inon ngan bujur karasa asa pageu. Sakiceut beurit bodas anu katingali sagede doma teh ujug-ujug ngiles teu kanyahoan ka manalosna. Leungit beurit bodas ngajanggelek aya makhluk jangkung gede, ngajega kalawan seuring ngagak-gak handaruan di hareupeun anu tebeda ti sora raksasa. Bagia kisana, aya naon Andika los-los ka tempat kaula, Gerapok gera caritakeun, naon pamaksudan Andika blak-blakan caritakeun ka kula. Kula aya nu diding-ding kelir di sindang siloka bruk berak ka kaula caritakeun, ameh babari ka harti. Kitu kadengena ku si Jendil jeung ku Inon. Pok Inon panghilana nemalan sedeng si Jendil mah. Rek pok teh bibirna asa dirapet malah ngalaleper.
tuur dua nana oyag bakat ingku sieun ningali makhluk sakitu jangkung gedena sorana oge nepi ka handaruan. Hayang agung pangapunten anu kasuhun langkung tipayun bire seuwe putu kumawantun tumorojog tanpa laratan maksad kahiji sejajarah ka pangersa eyang kaulanu cek inaon nyarita tatagnak. Jadi lain jerik jarah sumuhun eyang. Hanya kal waktu nak kaburu peak dulu isukan tuluikan obrolan urang dulu. Ayo para wargi eta demit budit bodas nutup waktu sana para witra. Seep waktu sana pada diteraskan ikumah datu para demit budit bodas dan perantos cumarios gitu. Waktu sana kabu jeng seep sana sekirang sono atu. Insya Allah enjing urang tepang deui para warginya. Ya mana mina ge dongeng, dongeng mah hiburan mangga. Nyangakeun para mitra sadaya, hata nu parantos kalangkung hapunten dina seueur kalepatanana, mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.